Megamendung, Megamendung, Mega, Mega, Megamendung. Suraya, suraya, suruh Pepes tersama ramah yang gara-gara tersak-tersak tersama rayen gara-gara Nada Agung yang nak maklum nada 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 jemar ampurana apip arab apip nada Agung harinya nggak maklum nada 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 jembar ampurana ampun pahajan ciung lain ciung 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 lain kiri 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 lain cepat timah belang jang jang na japa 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 timah belang jang jang na Sumangga, urang lajeng ngendikan nama Rupi, pamundut lagu sumping nanti Mang No, lagu iya kongasakin ke para tabulkan, oke okay. Hoyong di kaulan ku nyalira yang apip serudah, dina laguna Bang Bung Hideung sip dilajengkan kinturan sumping nanti bos muda travel lagu nuka piatur laguna titip salam. Oke, ti Kang Rusnawan lagu ieu kongsakeun ka urang Citundun sadayana dan laguna Garet Bumi. Ti Bayun haturkeun dina lagu Bang Bung Hideung oge dikaulan ku Kang Apip nyalira mangga diaturan ka Kang Apip sareng ka Kang Eno. Bang Bung Hideung Kalah mana wete pangambung Hideung Thank you.
hati itu. Abah Haji Karyadi daya masih ana waktos nanging abdi nu pasti Abah Haji Karyadi Cipari agang lanang sajati aya di awur-awur keung angkeun iya ombak-ombakan Abah Haji Karyadi keung keung minum sangsara pongan serang sorangan aduh kieu karasana Abah Haji Karyadi keukeuna mabok asmara oream sagala rupa gara-gara mabok cinta tipe-tipe teti brasare tepes diperang tegenah dahar koyong tebang jeng manehna Kang Apip gara-gara mabok cinta gara-gara mabok cinta Mang No tenu kolot tenu orang ayam Mang No kabeh ge pasti ngalaman Mang No anu mana gara-gara mabok cinta aduh kieu karasana gara-gara mabok asmara oream segala rupa Mang No gara-gara mabok cinta tipe-tipe tibrasare bahaja tiberang tegenah dahar koyong tepang jeng manehna bapak hajat anu mana gara-gara mabok cinta tenuh kolot tenuh ora Kang Apip kabeh ge pasti ngalaman mun urang keur kaedanan pasti peresen dicium kono kumisan kumis anyar dikurut Abah Haji Karyadi manehna camanu pasti geteken dicium kono kumisan Kang Apip kumis anyar dikurut Abah Sinta, buat kopi
diawur-awur cenah ya. Abah. Hayo abah. Mun dicium kangen anu kono kumisa. Tilu bulan aya diawur-awur rasa keneh. Pasti peresen dicium kono kumisa. Kumis anyar dikurut manehna cangerut. Abdi gaduh kabogoh anyar moal eleh kono tipayun. Tipayun jangkung ageng nu ayeuna jangkung ageng sami agengna aya Kang No gesang ka geuning saruana Kang No dasar 11 12 ngaku-ngaku bubu jangan padahal mah geus rimitan anak kedua. Dasar buaya dua kali menangkan lalaki burunyus gara-gara gampang karayu ku lalaki dasar burunyus abdi gaduh kabogoh anyar moal eleh kudu tipayun. Tipayun jangkung ageng nu ayeuna jangkung ageng sami agengna teu sangka geuning saruana dasar 11 12 ngaku-ngaku bubujangan padahal mah geus rimitan anak kadua. Dua kali menangkeun lalaki buah. Gara-gara gampang karayu kula lagi dasar buaya dua kali menangkan lalaki burunyus gara-gara gampang karayu kula lagi dasar burunyus. Masih cenah pakawulan oge haturan kanggo ka keluarga besar ti Cipari mohon haturanan cenah ya. Mana nyeri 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 teuing kunaon perih ati ditamelarkeun moal benang ku disamaran aduh iya kunaon tarogan ini isuk kurunyung geus subuh ora tunggu kakana tulang patina perih jarik sorang aduh iya menang tarokan nyeri nyeri moal benang di ubaran kajian itu tungkuran pahen kita panasaran meng pengora kini meng pengora cana patia pekera serahkan sak kalian kewudu lalaki curali sasok iai teropan ke eling-eling aduh iya nyeri-nyeri teri nyeri-nyeri moal benang di uparan kajian atau tumpuran paing kita penasaran mengpengora kene mengpengora cana batinya baik keras serahkan ibu tanak tilu sakalinya. Ayak kene pur. Mari si Diding diberes. Semangat rajengken lagu titip salam. Thank you.
titip salam. Kumaha kulan esok anjen rek bali walah bapak eno masih beli kabagi tukang kamera agak lah tos atos atos travel anu mana aya panutan kuring ampun dede angin si bisa nera bos muda ayah gitu sebab guri tuasa Bapak Haji Karyadi wakcak balaka kopi tunuh tunuh molor najan di liput kabimu orang aci tunduk aya nonton di laluhur bongan kadede geranya cepresta aya nu mana cepresta disaput ku mega hide kasihan jalan cepresta berenya ieu hati melah panutan
Kang Oboy. Lila, lila ninggalku. Ste aneh si Oboy begitu ninggalkan wae. Di harap ngalangkah jalan sorang. Ayah Indo Kape Enores. Hidup Indo Kape. Titip salam kasaha deui ka angin apa napiki sakali diri abi sorang kapayung Kang Oboy. Gemelang cerek anggang macici kukunti Montar
dengan lagu Garet Bumi. Najan kakang sugi harta, najan kakang sugi harti, amit amit jabang bayi. Eman panganten, kapakan kula kegoda, sakit hati. Sampai nih jiwa najan kakang sugi harta kang apit, najan kakang sugi harti kang emo, tapi kula masih cinta yen pribasane putih putih kembang kecubung mang emo. Putus tali masih bisa disambung, tapi putus cinta terasa lara di hati. Garet bumi kula sumpah, garet bumi kula janji. Putih-putih kembang kecubung Kang Rusnawan, tapi lebih putih seputih bunga melati. Bapak lurah yen putus tali masih bisa disambung, Bapak lurah Charlie, tapi putus cinta janji. Garet bumi dapat jalan kulo janji, garet bumi Kang Rusnawan dapat jalan kulo sumpah, najan kakang sugi harta, najan kakang sugi harti, tapi kula masih cinta pribasane. Putih-putih kembang kecubung Bapak lurah, tapi lebih putih seputih bunga melati. Yeno putus tali masih bisa disambung Kang Rusnawan, tapi putus cinta terasa lara di hati. Garet bumi kula sumpah, garet bumi kula janji, manuk kepudang bulune kuning, sini ada ngadang ora bisa nemu
zaman dulu kelakon. Rindu rindu wong sing ditunggu-tunggu mapalulas Charlie tribasa sampai suwindu akhire ketiban nafsu manuk kebudak. Kebayang apa ya, keimpi-impi turu bisa lali, keningan pujaning hati. Kukuk dur, ningi tengah-tengah sawah bapak lurah Citundun. Nangke mena teman, wong ada mana dorong kelakon. Tunggu-tunggu pribasa sampai sewindu akhirnya ketiba nafsu manu kepuda gulune kuning siri ada-ada ora bisa temu mani kebayang-bayang keimpi-impi turu bisa lali kelingan apu jaring hati kukuk dur di tengah-tengah sawah mengkemin temen wong temen durung kelakon rindu-rindu wong sing tunggu-tunggu dibasa sampai sewindu akhirnya ketiba nafsu Krishna Mulatan Tohra Pakun Tia Dening Sang Parta Ingkang Samya Jajar Pinara Jajar Pinara Sang Sri Mahaprabu Krishna Panengah Pandawa Arjuna ngahaja nepangan astra jingga kaleresan aya Raden Gatotkaca Gatotkaca anak ing anak Mang Gatotkaca sadaya-daya aya kersa timbalan naon wa sumping ka tumaritis ngahaja wa ngahaja paman oge kasep abdi pun cepot badhe nyangakeun semapang abek bak batakoso nya ditarima cepot kieu kasep sabab ieu teh waktu teh kapepe dia teh ayeuna wayahna si cepot bakal dibawa ka sawarga manik loka bakal disetorkeun ka Eyang Jagatnata singetna bakal digebruskeun kana godogan kawah candra di muka wayahna numantak mang datang ka dieu teu kudu papaseaan teu kudu riweuh ayeuna bakal dipenta si cepot dibikeun syukur teu dibikeun dipaksa mangawe eta menyangakeun ka agan waktos kapungkur oge agan sok nyarios rakyat pahlawan-pahlawan rakyat rakyat kaseret pamengpin ngabela nya pamengpinnya pamengpin iya maksudna teh menang tunggara rakyat nu ngabela sehidup semati seia sekata senada seirama sabobo sapihanean sabobo sapihanean cenah abdi ayeuna bade dipasihkeun ku agan teu langkung sun tega mah janten bade nyuhunkeun astra jingga singetna
maka dikebriskeun kana kudukan kawah candra di muka. Bener? Memang teu salah. Kangge putra Gatut Gaca. Astra jiga buk salamar getih satetes amekan sadame misah raga tina nyawa. Aya kene di bawah kungkungan Gatut Gaca. Uhartina Gatut Gaca salaku pahlawan maka masrahkeun kitu-kitu wae. Astra jiga sanajan Gatut Gaca nemahan pati moal bakal masrahkeun Astra jiga. Bro. Wah, beres sagala. Aing. Tayo pahlawan teh. Nah, kitu pahlawan ya, bela ka rakyat nya ah, ka rakyat. Contoeun kitu kalah meres rakyat. Heeh. Simpati ka rakyat. Jadi moal dibikeun. Moal. Upami ua leres-leres badai nyuhurkan Astra jiga panginten aduh harapan sarang putra panjenengan. Wow. Pek si cepot ayuna keneh badai dipatik patina di alanya wana dicabut umurna mangga nyagakun. Allahu Akbar. Ayu tadi cina dewek dipertahankan ayu lila-lila syok cina rek dikumahakun ge. Dibikin si cepot. Dibikin si cepot mangga nyangakeun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Can adan euy. Can. Nyangakeun. Ngan di mana Gatut Gaca leungeun teu obah. Suku teu ngalengkah awak teu daya pisah nyawa tina raga karek Astra jiga kacadak. Plong. Kaharti ari kitu mah nya. Ya tanaga deui kaharti. Arjuna panengah Pandawa ningali Gatut Gaca maut pusaka sarokana. Gatut Gaca lamun sampean kekeh petekeh dek ngabelaan Astra jiga gera tungkul kana jukut tengah kana lemah papatkeun jampe pae. Gatut Gaca sanes ingis kupati rempan ku nyawa memang eta teu aya pigentosna nanging goreng kasebatna Gatut Gaca kendalan dengan Arjuna masa kabur ka gegana wiati. Wah Allahu Akbar. Ai tadi mah cenah buuk salambar getih. Satetes. Merecet. Naon teh? Heeh. Amekan. Anjir. Hah, ai buktina mah pedut. Pedut. Wadul. Ngomong doang. Buktina mah ngacir. Yai wayahna si cepot urang bawa ka sawarga ngan dibawa kieu mah hirup sulit. Bisi menta jajan. Nyahoeun ka aing. Wayahna cabut pasopati gereta bersti korona si Astra jiga lurus tepi nudama mangga yai. Ayo maju ayo lawan naon ieu cepot ha naon kermes. Bener, keremas, keremas. Keris. Ieu teu yakin sampean bakal tamat ti wayat hirup. Sok geura tegakeun kategaan anjeun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eung, horeng aing jalma satiap aya nu mika deudeuh teu anggang ti nu mek angewa. Geus titis tuli tegang pati ilang dunya sawarga guna wiayu papatan pada perlaya cang bulan tanggal 14 belumpang di muri jalan gede sasapuan tegelek temalek Allah Akbar pangudukan karena jalan anu lempeng jalan anu depirido keresani yang dumampara ayah Astra jiga teh putra Semar. Semar kumargi ieu lalakon mepet pisan. Rada riweuh dalangna.
Semar lumebet karena kurungan Astra jingga nanging ku Arjuna ku Kresna teka tinggal jirim katara jasad istuning perwatak ilmu danar-danar Semar Badranaya. Si epot ek ayat nu nelasan pati dedeh jan moal saha nu nyaah ka anakna iwal ti bapakna eta kula senadian mati babasan sedina ping pitu bakal waras ti mandan iki bahasa Cilacap eta awas jan bapak bakal asuh kana kurungan anjeunnya. Terus entong kalah di polototan hayang nyaho tewek si Astra jingga mangga Raka Prabu. Allahu Akbar. Eng aing bergen boga cita-cita aing teh naon teh yang kawin aing teh buka cita-cita aing teh geus miharep awewena geus daekeun saha atuh bapana kamari ku aing geus dikirim martabrak martabrak awas bakal paeh sampean mangga agan ayeuna abdi bade ditelasan pati ku agan mangga teh teuing oh bulan anu buleudna anu nyaksian kana cinta kuring jeung manehanna kuring bogoh karangda manehna bogoh ka batur kuring anu ulah-ulah dipaehan yai leres tong loba alesan ceblok hayang nyaho awas naon make genjreng kurang ajar make teneurah ya Allahu Akbar cepot abdi buka baju nah make buka baju aing curiga ku keris tepi ka teteurak model kitu inget dina lalampahan perang jeung Kurawa sia gagah beuteung ditumbak ngagenjreng si horeng teh bujur katel harita harita ari sugante el ayeuna mah demi Allah eueuh tuh da teu niat rek naon ayeuna aya ta aya sing kayo unggul disangka katel wayahna kudu milu ka sawarga mangga bade ngiring dengan syarat naon biasa pake syarat biasa jang jajan wah loba nu nyawer nya teu hese pak kiai nyawer bener butuh naon bade dicanda ka sawarga mangga asal gandong yai wayahna gandong yi ogoan ah lain ogoan saha nu peryogi gandong yeah. Nyata jadi masalah pot sok gerak tanah tonggong kaula Acarius di sawarga manik loka batara guru kabayan dewa kasumpingan Arjuna Kresna nyanak Astra jingga nanging Astra jingga bakal dicanak kagodogan kawah Chandra dibuka saha tukang nyabut umur didinya daya sanes batara yama dipati wah itu ayah caputin umur aing itu itu
Alah geuning siga budak anu tadi nungtun mobil. Siga anu nyeret mobil ayo. Eueuh bela na Pak Ahman. Manehna kalasare aing ngagugutut mobil. Sate. Sate kuring. Saha? Ah, teu apaleun. Eta wa saha? Yo, aya cabuteun. Ya Madipati. Ya wa. Wayahna ieu jalma anu beureum beungeutna make totopong, make baju hideung, sarungna belel. Geura cabut umurna, alanyawana bugang negebruskeun kana gawodong ka basandar di muka ieu tugas ti Rama Ulun jaga tata Pramesti Matara Guru. Apit. Anjing. Meni telat sia mah. Ngomong manehna rewes jeung mura sagala. Sate. Kuring saha ngaran? Mama Nyai. Mama Nyai katelah ku anak. Ngaran maneh anu bener saha? Abdi teh ditaros jenengan mah Sun. Cepot Sun. Cepot. Mulai teh. Urang mana? Tumaritis. Tumaritis. Anak saya mana? Anak Semar. Semar. Atu ayah anak Semar mah dalur. Dulur. Nya dulur meureunan baraya. Urang teh dulur sababangan beda andung. Indung. Indung lain. Teu sangka hampir dicabut umur mana? Jadi ieu teh anak Semar. Mohon. Apal ka uing? Saha? Uing teh Ya Madipati. Uing boga Honda Sunda Bumi teh. Lain Yamaha goblok, Ya Madipati. Aing teh tukang nyabut umur manusia. Nu kumaha nu rek cabut umurna teh? Nu gede dosana. Ai kuring. Sia boga dosa naon? Demi Allah. Teu boga dosa. Wadul dek dosa saja jagat tuh teboga dosa ayeuna mah kieu maneh teh meureun ka uing teh akang piraku atuh adi bakal digebruskeun mah ku aa heueuh piraku kan bisi aya nu nanyakeun maneh geus digebruskeun geus kitu kumaha dina ieu godogan dingin-dingin saja aduh hebat beres tidak ada apa-apanya tidak ada apa-apanya sudah enggak ada batu enggak ada kisik ngeplong ya pokoknya ngeplong menang naon ayo menang deh menang muanya teu menang teu apal menang-menang aja nih sia naon cing cicing ayo na yuk karena dampal lengan aing ek dialungkan ku aing atau dialungkan memodar-modar keneh meren dia digodogan kawah teu tulus dialungkeun rag-rag moal aing nanggung jawab salamet maneh nya percaya ngan lamun rag-rag teh mun tina mah mun tina rag-rag teh hayang dina tonggong kuda maksudna pas kudana teh kuda bikang naha sugane wer kiih wadahan ku botol bikeun kana yaga bir gitu kaeuh wah wayah nadek dialungkan pot supaya maneh salamet. Canggu jangange mulung muncang di parange di gogogu anjing lebe ari gogog untung panca kaki lamun henteu dulur aing paeh. Thank you.
Astra jingga kitu nasib nengalayang di awang-awang. Nanging pitulung yang maha agung, rupa-rupa jalana kaayaana ka manusa. Astra jingga mangke bakaragrag di hiji nagara, nagara Tirta Dehana kitu kaayaana. Di nagara Terdehana, Prabu Dehana Dewa gaduh putri kembar. Ajenenganana Dewi Anggara sareng Dewi Respati. Nanging ailan cekna Dewi Anggara parantos gaduh papacangan. Ai adi na Dewi Respati jomlo kene. Disebat si jomlo si tepayu kabur. Dugi ka alun-alun nagara Tirta Dehana. Ya teh tabu sabaraha asa tunuh-tunuh teuing. Sakedap geus tabu tilu. Sakedap deui atuh ieu teh urang teh kumaha ngadalang meureun moal rapihnya euy. Anjeun. Keun bae, keun bae teu rapi ge. Karep saha kudu ngadalang beurang. Disingkat teh disingkat. Jeung deui kaula teh ngimpi euy. Kanaon? Ngimpi ngalalahun Gunung Inten berlian. Malah peuting tadi ngimpi dipacok orai. Aing ngimpi dipacok orai teh cenah sok menang jodoh, sok menang jodoh. Nya. Kaula teh terus terang bae. Gaduh lanceuk Anggara tos gaduhun kabogoh Senapati Agung Bang Bang Pujawati. Ai kaula hiji cenah hayang kadua nambung rajin aya panayagan anu nileuleuhkeun keun najis ke tukang wara dulu wungkul si dibau ge berkat teurnya. Kaula teh yakin disebut si jomlo si teu payu lamun aya anu sukaeun ka kaula boro-boro manusa babasaan anjing budug tijadian ge bakal diaku salaki. nyari ngagubleg Astra jiga. Geuning aya nu ragrag. Aduh, meureun ieu teh kantongnya euy. Alah. Meureun jalma anu ekstra migrasi kantongna ragrag. Jiga nama. Iya na kerese. Geuning aya kantong emat embut eta irungna. Aya irungannya euy. Ai. Balang siang. Geuning eta aya geuning manusa, manusa, manusa ngan geuning rudina alah batan alah manan ti si amung. Ieu teh jalma. Jalma nama. Ngan meureun ieu jalma teh maot meureun gede dosana kudu narima kana kajadian kieu moal aya jalma nu salamet tina jalan anu salah moal aya nu cilaka tina jalan bener. Ieu teh jalma teh mati, jalma teh maot tamat riwayat hirupna gede dosana. Henteu. Ai emang saha jenengan Bratasena? Allah. Aya wartos pan Bratasena mah cenah suantena ageung. Aja tumeh. Tumeh naon? Ku kucing abang iki. Rek dikumahakeun. Bakal icikipung. Icikipung nanaonan. Ai mang teh saha? Cepot. Gaduh ibu. Kan tenan.
Biasa tuh. Gaduh Rama kan tenan. Gaduh istri beku. Can bukan naon sih. Beku kumaha? Jomblo. Sok aya nu ngalagukeun. Kumaha cing? Terong peot sabobokok lumayan coel-coeleun. Yeah. Bujang kolot nong tot leho lumayan toel-toeleun. Akah lumayan keresekaneun. Mang teh gaduh istri bujang. Waduh demi Allah. Waduh beres lah. Isi sumpahan demi Allah sagala can dicobaan ka jalma mah. Karena naon atuh? Alah. Karek kame dua kali. Lajeun teh kame nya euy. Bener. Beda. Da lain salah aing eta mah salah embe. Kumaha? Aing kiih kitu nya, nagawir. Cirilik aing mek mundur bodo teuing jeung aing teh. Aduh. Di lelempeng we nya. Atuh upami salira masih kene bujang ngenalkeun kaula teh Dewi Respati wedal kemis kaliwon. Engkang cepot wedal cuma di ngacir. Ngacir nepangkeun. Hai mending ngadeg-deg gitu. Leungeun goblok. Kunaon di? Ayo pake sesalaman ngadeg-deg. Ayo pake nyolong hayam nang geuna pelasan. Tong heureuy. Naha? Da ieu teh sakedap deui ge adan. Heeh. Nya weuna oke. Lagi jam 3 ayeuna ge. Ya Neng ulah sok mapatahan ka salaki beubeuh nya. Mapatahan kumaha? Ka mamah dedeh ge dewek mah teu percaya tersep. Lah, dakwahna. Kunaon kitu? Ah, aing ka batur nitah Jumaahan aing manehna henteu. Ya, moal teu da awewe. Oh, dia mau nyaya wewe Jumaahan. Mamah dedeh, kepada semua laki-laki dimohon untuk Jumatan. Mana yang ngomong, wewe unggul, mana yang sama cicing, gue di imah. Aduh. Oh, ayah wewe mah bisa. Ulah. Ulah. Cinta kakaula. Cinta tenaon. Cinta cerinda, ai cinta tetina basa cerita indah tentang asmara. Waduh. Atuh pasti. Gaul, gaul. Gaul. Leres apal gaul. Apal anu sok dilebak geuni pake ngalalawuk. Gaul. Canyahoeun awewe teh. Aduh, awewe teh. Kanyaho ni. Atuh ayeuna kumaha? Urang kalebet urang nyuhunkeun dirahpalan bae. Nyuhunkeun ijab kabul, ijab carita kabul aya ijabah mungguh nu maha kawasa hayu. Oke. Okay. Naon oke? Okay. Jadi leres, leres. Da kaula mah gaduh oge teu jadi-jadi. Dawuh. Ning hiduh neng. Atuh nu geuninya tas mam kadu salira. Oh, madang jeung peuteuy punya bau kadu. Respati tapi no damel mawa naon rai itu teh mawa naon monyet gede-gede teuing na monyet di mana gede-gede teuing sanes sanes monyet eta teh jalmi pisalakieun kakang Astra Jingga namina ning bangor di dieu mah ah ning bangor semata pihatur ditarima saha jadi Astra Jingga
Gening ieu monyet kieu-kieu teuing. Monyet di mana luar biasa. Cicing. Ngitung ngimbangor tu tadi ge. Geuleuh teh disebut monyet aing lah. Heeh. Saha? Ieu teh pisalakieun. Kauninga ku Senapati Agung Bangbang Pujawati. Asa henteu saimbang. Upama di nagara Tirtadeuhana aya makhluk model kieu, komo janten salakina Dewi Respati. Astra jingga dicepeng wangkinganana dipun buntang banting, dipun balang kaluar teu salapeting karaton. Pujawati kurang ngajar tina menan kakang Astra jingga sanaos awon rupina tapi picontohan make disiksa Pujawati ama kakang Astra jingga kamana lampahan sataun tiasa di damal sabulan lalampahan sabulan tiasa di damal saminggu lalampahan saminggu tiasa di damal sadinten sinir sampir siloka sastra sareng sasmita winggih Astra jingga anu dialungkeun ku melayang di awang-awang kauninga ku kasepuhan nyaeta Sanghyang Batara Wenang anu ye Sanghyang Batara Wenang teteh aya sanes nyidik-nyidik ti katebihan nyawang ti kaanggangan rehing buyutna kena ku wabah musibah ai insu aing buyut aing itu geuningan. Sadaya tangtos kirang nyoga make sanajengna rombongan abis sadaya tangtos kirang nyoga
Melak sepa, melak dadak, disaranten lembur pun, disaranten lembur pun. Ada suka geningan dan ada maaf. Jembar dunungan nada jembar.
wanita ngabrahmana. Wiku wiku ya linuhung pandita ngabrahmana. Ajar kang dinuyai ya uyai. Ieu teh kaukur ku waktu urang teh. Heeh. Kapiheulaan hampura keun si Cepot ting ek jadi naon lah. Padu ulah jadi galandangan. Ek ulah jadi galandangan, jadi teu pararuguh. Keun bae lalakon mah tepi ka dieu bae meureun ye jang. Heeh, eyang dek mulang kepeteng wayu ampun. Tapi katepuguh aing lalakon. Biasa nama aing sok jadi satria ning sok balaga. Kulantaran waktuna erep, sasanti leuruh bari mikir lampah nu bade dongkap, panginten engke wengi urang teraskeun kana pagelaran wayang sareng hiburan. Pamudah-mudahan teu aya halangan harungan itu sinareng ieu kalayan urang ngucapkeun hamdalah sarengan alhamdulillahirabbil alamin. Kembang pinitik sedang anyar mekar sinamparan sari tutup lawang segotak merdeka.